aslunya? Watajibu. Watajibu iya kan? Watud pa'u az-zakatu. Hah? Halaman? Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuzaki jeung dikaluarkeun zakat saha asaksu jalma an nafsihi tidirina si jalma atau si sakhos wa aman jeung ti jalma talzamu anu misti ku kasi eman naon nafaqatuhu napakahna si eman wa aman jeung ti jalma talzamu anu misti ku kasi eman naon nafaqatuhu napakahna si eman. Putri sendal minal muslimina tegasna ti jalma Islam fala yalzamu maka teu misti zakat fala yalzamu maka teu misti tu wajib zakat al muslima ka jalma muslim naon fitratu abdin zakat fitrahna hamba wa qoribin jeung kerabat dulur wa zaujatin jeung pamajikan wa kufarun jeung kafir wa in wajabat jeung sanajan wajib naon nafaqatuhum nganapakahan anu kabeh wa in wajabat jeung sanajan wajib naon nafaqatuhum nganapakahan anu kabeh. Jadi tidak semua orang yang wajib kita nafkahi itu wajib dikeluarkan zakat. Contoh seperti boga dulur. Boga dulur anu teu boga sasaha maka wajib kurang dina nafkahan, tapi tidak wajib kita keluarkan zakat. Jadi hanya orang-orang tertentu yang wajib keluarkan zakat. Atau orang ulah mayar zakat batur lain ulah. Dia punya kewajiban sendiri bikin mengeluarkan zakat eta maksudnya. Atau boga abid wajib kita nafkahi. Tapi kalau abidnya dia kufar, orang kafir, maka tidak wajib dinafkahan, tapi tidak wajib kita keluarkan zakat. Nah, tuh kan, kuat. Orang ayah tadi non. Kamu ada eta ngagenduk ibu sendalna. Eta nyanak tal ibu. Nging dianggo jatuh. Nging. Tuh. Kan jatuh. Dibejaan teh budaknya. Cicing. Nging dianggo ka dia. Ambil. Angkat, tah kitu nging teu dianggo. Wa idza wajabat jeung di mana-mana wajib naon al fitratu zakat fitrah ala sahsi ka hiji jalma. Wa idza wajabat jeung di mana-mana wajib naon al fitratu zakat fitrah ala sahsi ka hiji jalma fayukhraju maka dikaluarkeun zakat.
soan kana sasok. Min kuwati baladihi tina sumber kekuatan lemburna si sahos atau si eman. Min kuwati baladihi tina sumber kekuatan lemburna si eman atau lebih kita kenal dengan makanan pokok. Jadi dalam mazhab Syafi'i itu wajib ngaluarkeun zakat itu pakai makanan pokok. Mun di Indonesia beras, lamun di Arab Saudi meureun gandum. Meureun ayeuna mah da meureun ku beas. Sabab di Arab Saudi can kacaritakeun aya jalma ngarambet. Jadi itu mau sawah gitu. Mau sawah. Zaman Nabi gandum. Kalau daerahnya makanan pokoknya nasi jagung ya berarti wajib zakatnya pakai nasi jagung. Kalau di kita beras makanan pokok mayoritas dunia sekarang pakai beras, maka wajib ngeluarkeun beras ingda madzhabi Syafi'i. Tapi dalam kenyataannya di Indonesia yang notabene-nya mengaku madzhab Syafi'i banyak yang mengeluarkan zakat pakai duit. Nah itu kumaha hukumna? Itu intiqalul madzhab karena madzhab Imam Hanafi. Dalam madzhab Hanafi itu justru afdol keneh zakatna kunaon? Ku duit. Sabab lebih menyeluruh ke naon terkacumponan pangabutuna. Sabab was karena kan intisari dalam zakat itu adalah mustahik zakat. Nah, berarti mustahik itu anu narima zakat. Berarti yang kita penuhi kebutuhan mereka. Sedangkan kebutuhan mereka di zaman ini itu lebih butuh duit daripada beras. Mun beras hese jadi duit, mun duit gampang jadi beas. Maka dalam madzhab Hanafi itu diperbolehkan. Bahkan lebih abdol zakat pakai duit. Gitu. Tapi kita tidak boleh lepas dari asbabna. Kenapa? Dalam di madzhab Syafi'i itu dianjurkan pakai beras, bahkan diwajibkan pakai beras. Tidak boleh kita tidak boleh mengintervensi zakat pakai duit. Karena memang di zaman Imam Syafi'i itu belum terlalu mayoritas berlaku alat tukar itu adalah uang. Jadi alat tukar zaman Nabi, zaman Imam Salafus Sholih itu juga disuwah ayeuna. Disuwah itu kan alat tukar teh makaon? Beas. 90% masyarakat suwah lain pakai duit belanja teh pakai beas. Oh, kecil bawa beras 1 kilo. Berapa harganya sekian? Oh, tukar dengan rokok sebungkus dan lain sebagainya. Tukar dengan cabai, tukar dengan bawang dan lain sebagainya. Karena menjadi alat tukar. Jadi min kutil baladin itu dalam pendapat dalam mazhab Hanafi itu diartikan sebagai kekuatan satu negara, dan di zaman sekarang kekuatan satu negara itu adalah uang, bukan makanan pokok. Nah intinya mah rek nu make duit heug, nu make makanan pokok heug, nu goreng mah nun teu zakat. Itu sebenarnya masalah klasik, tiap tahun pasti bermunculan pertanyaan-pertanyaan seperti itu. Seperti halnya gejala umum, gejala rutin setiap tahun pasti dipermasalahkan teh eta. Taraweh 8 atau 20, pengisbatan tanggal iraha puasa iraha lebaran, lalu boleh nggak bayar zakat pakai duit atau tidak bolehnya. Wah, terus setiap tahun berulang eta dan tidak menemu solusinya. Tetap nepi ka ayeuna nu zakat ku beas ya, zakat ku duit duit. Tak kesimpulannya urang mah nyimpulkeun enggeus nu make beas alus ngaorisinilkeun mazhab Syafi'i. Anu make duit dia heug da eta mah lebih efektif dan efisien. Da urang lamun mustahik zakatna di Jawa Barat mah nya kudu ngogotong beas ka Jawa Barat gitu. Ya enggak, soalnya lamun make duit mah gampang ditransfer satu detik sampai ke sana duitnya. Tapi lamun beras tidak bisa kita transfer. Maka dalam mazhab Hanafi lebih afdol zakat itu pakai duit. Lebih efektif waktunya, lebih efisien penggunaannya, bisa pakai beas. Sabab naon? Penekanan zakat fitrah itu adalah mustahik zakat, berarti yang menjadi penekanan adalah kebutuhan mustahik zakat. Dan tidak bisa kita pungkiri di zaman sekarang mustahik zakat lebih butuh karena duit daripada karena beas. Fain kana maka lamun bukti fil biladi di eta lembur naon akwatun pirang-pirang kekuatan, pirang-pirang makanan pokok. Paing kana maka lamun bukti fil baladi di eta lembur naon akwatun pirang-pirang makanan pokok.
Golaba ngalindih naon ba'duha sawarehna akwat. Golaba ngalindih naon ba'duha sawarehna akwat. Wajaba tah wajib naon al-ikhraju ngaluarkeun zakat minhu tina ba'dun. Wajaba tah wajib naon al-ikhraju ngaluarkeun zakat minhu tina ba'dun. Kalau ada satu daerah makanan pokoknya bermacam-macam, contoh di Lampung Barat ada yang makanan pokoknya beras, ada yang makanan pokoknya oyek, ada yang makanan pokoknya tiwul. Apal tiwul tuh? Tiwul itu nasi anu dijieun tina naon, tina sampeu. Sama seperti oyek atau nasi jagung. Maka lihat yang paling mayoritas. Kalau misalnya masyarakat Lampung Barat 100%, 50% pakai beras, 20% pakai jagung, 30% pakai tiwul, maka yang wajaba ba'duha al-ikhraju minhu. Maka wajib mengeluarkan yang mayoritas kita gunakan sebagai makanan pokok. Dalam hal ini kita mengeluarkan beras. Walau kana jeung lamun bukti saha asah suhi di jalma. Walau kana jeung lamun bukti saha asah suhi di jalma. Fi naon teh? Badiatin dina hiji kampung. Walau kana jeung lamun bukti saha asah suhi di jalma fi badiatin di hiji kampung la quwata anu eueuh makanan pokok biha di eta bariah. La quwata anu eueuh makanan pokok fiha dina eta badiah. Akhroja tah ngaluarkeun si sahos. Akhroja tah ngaluarkeun si sahos min kuti akrobil biladi tina makanan pokok tatangga lemburna atau pangdekeutna lembur. Akhroja tah ngaluarkeun si sahos min kuti akrobil biladi tina pangdeukeutna ka makanan pokok pangdekeutna lembur. Kalau di satu daerah tidak memiliki makanan pokok, contoh lembur teh seperti samodel di kutub utara, kutub selatan, itu kan pasti nggak ada makanan pokok. Kenapa? Di sana nggak ada sawah, tangkal jagong, tangkal sambal komo, atau menurut tangkal sambal dicabut jadi es batu. Itu naon kutub. Maka udah jelas kutub utara, kutub selatan, Atlantik dan Antartika itu pasti tidak memiliki makanan pokok. Maka bagaimana solusinya? Akhroja min akrobil biladi, ngaluarkeun zakat ti pangdekeutna lembur. Contoh kutub utara dekeutna ka mana? Ka Wairilau contoh. Kutub utara dekeutna. Maka ngaluarkeun zakat kutub utara nuturkeun kana zakatna Wairilau. Itu wajib. Ilaihi kasih eta sakos. Waman jeung siapa wonge, waman jeung sajalemana lam yusiru anu henteu naon nun teu gampang si eman bisoin kana saso. Waman jeung sajalemana lam yusiru anu henteu gampang si eman bisoin kana saso bal bi ba'dihi nak balik tak ku setengah naso, balik taku setengah naso lazima tamisti hukasi man non dalikal ba'du, non dalikal ba'du eta sabagian. Lazima tamisti hukasi man non dalikal ba'du eta sabagian. Ketika seseorang tidak sanggup mengeluarkan zakat full, contoh kalau kita katakanlah 2,5 kilo, dia hanya punya 1 kilo 2 on setengah, maka lazima dalikal ba'du, maka wajib mengeluarkan zakat seberapa? Setengah dari ketentuan yang berlaku. Kalau ketentuan yang berlaku 2 kilo setengah, sedangkan dia tidak punya 2,5 kilo untuk dikeluarkan zakatnya, maka wajib bagi dia mengeluarkan setengah. Nah, seberapa? 1,2 on setengah. Tapi dengan syarat yang kemarin, aya sesa jeung dahar minimal sapoe sapeuting dina hari lebaran. Contoh, ya. Ketika seseorang punya punya beras 5 kilo di hari lebaran dan malam lebaran, maka wajib mengeluarkan 2,5 kilo dengan catatan 2,5 kilo sisanya bisa dipakai makan sekeluarga selama 1 hari 1 malam. Kalau dia punya hartanya
punya berasnya cuman 2,5 kilo, nah ngancak gitu nak. Boga sakit gitu nak. Tapi ketika dibagi 2, 1 kilo 2,5 ons bisa dipakai untuk makan satu keluarga selama 1 hari 1 malam, maka 1 kilo 2,5 ons wajib dikeluarkan sebagai zakat fitrah. Kumaha mun kieu? Dalamun dikaluarkeun kabeh ieu kana zakat, maka keluarga urang teu dahar, maka geus we teu tong teuing zakat eta mah. Karena lebih penting menjaga naon? Menjaga nyawa keluarga daripada membayar zakat. Jadi dengan catatan wajib ngaluarkeun setengah tina ketentuan zakat teh lamun naon? Lamun syarat nu kamari kacumpolan naon teh ya? Boga dahareun jeung urang sakeluarga untuk 1 hari 1 malam fi yaumil id wa lailatihi, dina poenan id dan dina malaman id. Cukup 1 kilo, nyesa 1 kilo 2,5 ons, maka wajib kita mengeluarkan 1 kilo 2,5 ons. Wa qadruhu jeung ari ukuran so ai aso tegasna sok sasok. Hom 1 artolin eta 5 pirang-pirang kati ta canting. Hom 1 artolin eta 5 pirang-pirang canting. Wasulusil jeung sepertilu, wasulusin jeung sepertilu bil iroki kalawan canting Irak. Wasabako jeung geus ti heula naon bayanur ritli penjelasan canting. Naon bayanur ritlil aroki penjelasan canting irok. Fi nisabi zuru'i dina bab nisab juru. Naon juru teh? Papelak. Jadi yang perbedaan. Jadi udah zaman enak ada kilo. Tapi tetap harus ngenaker sebab zaman Rasul belum ada timbangan, maka Nabi menggunakan canting. Canting yang dipakai itu canting Mekah atau Madinah. Sedangkan kalau pakai canting Iraq itu lebih besar, maka 1/3 dari canting Mekah dan Madinah. Simpel nama kieu. Setelah diadakan penelitian observatif oleh para ulama kontemporer bahwasannya 5 canting atau 1 sok itu kisaran antara 2,4 sampai 2,8 kilometer. 2,4 sampai 2,8 kilogram ingda madhabi syafi'i. Menurut madhab syafi'i, mengeluarkan zakat itu adalah 2,4 sampai 2,8 kilogram. 2,5 kilo. Cina di urang lazimna 2,5 kilo hawirul umur au satuha nyokot tengah-tengahna. Pangsa eutikna 2,4 kilo. Maksimalnya 2,8 kilo. Sedangkan kita mengikuti anjuran pemerintah 2,5 kilo. Itu boleh. Cenah yang 2,4 sok. Cenah yang 2,8 halus. Tapi kalau kita benar-benar mazhab Syafi'i tidak boleh melebihi 2,8 atau lebih kurang daripada 2,4 karena itu adalah pendapat mazhab Syafi'i. Karena pun mazhab yang lain itu ada sampai 3,8 kilo sampai 4 kilo. Karena naon? Perbedaan dina masalah nona, dina masalah ritlun, canting yang dipakai. Dan kalau pakai canting itu hasil mizan, hasil timbangannya pasti beda. Contoh, 5 canting, 5 kati gandum itu bobotnya akan berbeda dengan 5 canting beras. 5 canting beras bobotnya akan berbeda dengan 5 canting jagung. 5 canting jagung itu bobotnya akan berbeda dengan 5 canting oyek misalnya. Tergantung min kutil baladi, tergantung tina kekuatan hiji lembur atau makanan pokok di satu tempat. Lamun anjeun pindah ke mana? Contoh ke Madura. Madura itu dulu konon katanya makanan pokoknya itu jagung. Maka ketika dicanting jagung sebanyak 5 canting, itu pasti bobotnya berbeda dengan 5 canting beras. Maka naon? Ulah ujuk-ujuk ditimbang. Urang ada geus pindah ke Madura. Urang merek zakat nage 5 canting, zakat nage 2,5 kilo jagung. Belum tentu. Canting heula. Ketika dicanting pakai ritlin Mekah atau ritlun Madinah atau 1/3 ritlul aroki, maka dicanting heula. Setelah dicanting baru ditimbang. Cara nyantingnya bagaimana? Kieu. Canting
lain canting lempeng jeung naon. Contoh apal canting teu? Apal? Nya dicanting, lalu lain dipotong sampai rata dengan canting, bukan. Tapi dicanting sampai maksimal ngagunung sesuai dengan sendirinya. Jadi temenang di gunung-gunung, komo ditambahan mah teu meunang atau beuki loba. Ngeus saantepna, saeureunna beas murag tina canting, maka itu ukuran 1. Antep heula 2 sampai 4, hitung ditimbang baru ketemu angka 2,4 sampai 2,8 kilo. Dan kalau jagung itu tidak mesti sama. Makanya tolak ukur mengeluarkan zakat yang berbeda makanan pokoknya bukan dengan timbangan, tapi dengan ritlul Madinah atau ritlul Mekah atau sepertiga ritlul Iroki, canting Irok. Itu bisa kieu. Ketika orang ngaluarkeun zakat di Giham Sukamaju 2,5 kilo beras, lalu kita pindah ke daerah lain yang makanan pokoknya berbeda, kita samakan timbangannya 2,5 kilo, itu tidak sah. Kenapa? Karena tidak menutup kemungkinan timbangan di urang dan cantingan di urang berbeda dengan cantingan makanan pokok yang di tempat lain. Maka itu harus dengan apa? Harus selektif. Karena takarannya itu sok bukan timbangan. Ini dirinya main nak. Di itu main. Ada tukar tuh. Di itu main. Tuh di itu anak tuh. Artos? Paslon wallahu a'lam. Syarika laka astaghfiruka wa